Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Falaqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Al-ayat sadaqallahul azim. Pertama, saya mohon meralat apa yang disampaikan oleh pembawa acara. Rasanya terlalu berat. Status al-alim al-alamah ageng ting kersyukur, sangat jauh bumi ka langit. Janten ieu mah tukang pidato, tukang ngahibur masyarakat. Sareng sanes acara pokok, sanes acara nu ditunggu-tunggu, pelengkap penderita balik karena susah. Pertama, untuk tabligh si mubalik diatur ke ukuran-ukuran lalu secara syar'inya tidak boleh dilanggar oleh setiap mubalik. Ketika mubalik terpeleset, haram didengikeun, wajib baru-baru mustahil. Upami mubalik zillah ta'ala, orang alim terpeleset sakumaha fuqaha kadzaba, tukang fikih nu gedebul, fuqaha nu gedebul yang tidak pernah jujur dengan ilmunya. Harusnya haram, dijieun remeng-remeng. Maka nu kitu wajib ditinggalkan, tong dikuruan. Upami rek ngakurkeun jeung Jamiul Usul, dikaing diguruan. Maka saresna ieu teh wae. Ieu mah hitung-hitung naon nya. Duli da teu aya candakeunana ti simkuring. Hitung-hitung penyemangat alumni we pedah acara nabi ka isukan. Da dikobong ge ngarobrol. Atuh urang medar-medar Palestina sudah jauh. Naon we kitu ka medar? Medar-medar Sarkowi atuh jauh. Naon? Kira-kira ieu kira-kira. Naon we kitu ka sampe? Sawang sulan deui margi sifat tabligh teh kasifat kalebet kana sifat pawadil, sanes sifat pahlawan. Teu biasa tabligh lamun teu fatona. Maka sifat lulujum kadatna para rasul anu wujuban aklian latian muqayyadan madamar rusulu mawujudan kabagi dua. Aya nu bersifat secara personality sidik amanah. Si eta mah cina sidik jujur amanah ngan teu bisa ngaji moal pati manfaatkeun. Tuh. Beda sareng sifat pawadil. Patona bisa ngawurung, tabligh bisa ngadugikeun. Dua sifat peran sosial disebutna pawadil, fatona jeung tabligh ngan diukur dipager ku falyakul khairan. Ieu anu abotna Pak. Watak pada sasadue ka keluarga Turala. Ieu teh cep Hilmi sareng alumni, cep Hilmi nu sok ka bumi teh nuju di Cikole aya liburan, sok cep taruang di bumi teh kayak liburan sate Cikole. Ka keluarga, ka panitia, utamina ka pangarsa saibuna keluarga besar Turala, aya wa haji di Cisayo, di Cibodas, wa ajengan pun guru ti Panjalu, aya pun guru ti Petir. Ieu mah idhor surur we, idhor surur. Malah mandar gitu, malah mandar. Urang sing janten dulur di dunia wal akhirah. Dan tos nasib pribados kakukur ditikahkeun ku raina wae kang ajengan Didi almarhum almaghfur lah. Kami we cenah euy di Tasik. Ya alhamdulillah, abdi na bogoh itu teh patiran. Nyoleng orang Banten ditolak kene.
ngeduk-duk ya hobi lu tobilah ge heuh jeung palamorena ngebul ka 3 meter penting moleang pun bojo langsung ke salin alhamdulillah dan dugi kadang waktu saena ge pun bojo mah can sadar kan notis ya kira-kira ya kira-kira nah, sadaya keluarga Turala abdi Al Fakir Miftah Fauji kawit pati Pandeglang pun biang ti Pleret abdi di Tasik di tahun 82 ngandu kakumaha dugi kadangah waktu sayeuna pribados sareng petir janten baraya ya. Pun incu utamina incu pun lanceuk Bu Haji Iyoh nu carogena Mama Kiai Haji Obai Walet Hasan Tasdi Karawang gaduh putu ditikah ku apa ajengan dayat ti petir ini sifat putu pribados putu pun lanceuk jadi katalia kain lagi abdi teh gaduh parawan tilu sugane menangkeun lungsuran ama Husein bin Asmaji kadituna sanes teras lungsur ka handapna aya ama Bustomi aya Mama Abdul Wahab Kubang aya Mama Bandanaji nu aya di petir itu sanes teh teh sanes lungsuran edel-edel kapungkur Ciamis teh sanes terkenal sebagai mujahid ulama nu terkenal teh menak bangsa administratur daya but sim kuring maos buku judulna Istut Sukapura di Tasik Barontak tahun 1817 dipimpin Mama Ismail Gunung Tanjung sasarengan sareng para putra putruna Mama Syekh Abdurrahim Garut Barontak SI Abdeling B ngalawan ka Balanda bade ngaboikot jalan kareta sehingga ditararewak dugi ka Cokro Abinoto digusur di Semarang di sidang di Landrak Tasikmalaya 1827 di Ciamis gerak deui Sarekat Rakyat sami-sami anti Belanda itu jadi Sumedang bijil Sarekat Ejo tuh jadi peta Priangan Timur lamun ningali kena pergerakan peta Priangan Timur moal keluar ti Garut Tasik Ciamis moal keluar Sumedang masuk miluh aja pamarentah kapungkur nanti tak iya peta tina peta topografi geopolitik nu aya di Priangan Timur ternyata kusim kuring nepi ka ayeuna diperhatoskeun adalah keluarga-keluarga nu kumpul di antawis Bani nu aya turunan wae di Turala penentu Ciamis alhamdulillah sugana engke Bupati na turunan ti Bustomi ti Mama Bustomi ti Mama Abdul Wahab ti Mama Bandanaji amin sugana karep begitu insya jadi kadieu gitu hiji nah kadua pilih ayah apan cariosan teh nu balik teh hiji walau kan kalamna pun mahdud cariosanana masruh sesuai sama cara ma aya mantukna aya mankulna bener cek keterangan walau kan eta cariosana bener manfaat nu disebat kalamna pun mahdun lamun bijil tina ujub ria takabur geus jadi amal deui bae mata kripuh jadi mubalik ngomong bener bijil tina takabur tina paher tina anu teu jadi ganjaran kok mau ditasik menya ganjaran teu beunangan kete amplop leutik panggil ayo rek kumaha Masya Allah maruk teu bersih kok jadi mubalik dangeunah kene jadi si Sule mah rek kalam naon dororun mahdun cek pasar teu masrum saeutik-eutik acan ih jam tayangna teh neuy terus-terusan eta kan repot mentak di mubalik mun pasti sanes kapastian kebiasaan para mubalik dina jero ucapan-ucapan sok kacampur antara kalam mahdun antara kalam anu dororun sareng manfaatun aya manfaatna aya dororna tapi saur Syekh Habibullah dina Jadul Muslim hati-hati lamun eusi omongan aya bener aya salah di sinu alam nyangka nu salah jadi bener jadi berat dan membalik teh Pak mata kuring mampu lagi di urang Masya Allah
Masya Allah, komo iya mah payunan grosir sadaya. Grosir iya mah para bapak. Bayangkan teu kumaha kuring ngadeg-deg na payunan api aya Mang Ujang grosir ilmu usul fikih. Sim kuring kaki lima, bayangkan tuh para bapak. Aya balik kumaha. Tulalak masyhur ahli tirakat, ahli tawadhu, ahli syaraf. Masya Allah. Ahli namun anu sangat tawadhu, ahli perjuangan nyaritakeun jihad moal nepi ka mama. Ahli moal, ajengan ayeuna moal nepi. Nepi ka dipiceun dina saung di sikat-sikat muka ka jerokan. Jadi sing pedas ngomong ke kuring di dieu, "Ana mah ahli mah teh ngupingkeun, ningalikeun ieu teh." Dah, cina si Mipta eta ngomong budak Banten sih intreuk lain. Ngomong jihad ngomong tarik cek nukas maut teh ulah cangkat waspada tuh maut langkung paus-paus. Cina budak kamari siap diamplopin wae. Masya Allah ya kan mantap berat berat. Ngan muga-muga naon nu bade dibegikeun ku sim kuring ieu hiji nampihan semangat ka alumni. Yen teu aya deui thariqah anu hak, teu aya deui thariqah nu salamet di akhir zaman, iwal ti thariqah ngaji. Tahu nu salamet saleh kita. Kama kala sayyiduna Abu Yadimiyat di Cidahu. Kuring 3 tahun aprak-aprakan di Cidahu. Tinggi Murtado putra. Surabaya kitu dah eueuh nu salamet di akhir zaman iwal ti thariqah ngaji dari dia. Janeangan mursyid ayeuna mah mursyid aja mursod. Eueuh cenah ayeuna mah ge mursidan. Dina nyakna ge cenah eta mah dah ala wajib tabaruk we cenah mursyid. Teu aya di thariqah nu salamet di akhir zaman iwal ti ngaji. Sabab rek kumaha nyahona kana perkara bener jeung salah lamun teu ngaji. Urang candak we dina taklidna khawaf kana roja. Sebab kangge urang-urang mah bayang deui. Kada kata taklid ku hauf itu jarak jakeun kitu. Beda jeung utos rek sakarat. Kamu kudu diroja. Terus teu kudu panjang teh. Ma la ilaha illallah keuni ini geus lipu geus sakat geus Allah-Allahan we kana kitu mah. Teu kudu ditaklid ku hauf kitu ku roja we terus. Tapi urang mah nu jarak jak kedah ka taklid ku naon? Ku hauf. Masya Allah ya karim. Rek kumaha apal kena perkara nu rek ditobatan, rek kumaha apal kena perkara nu rek dicengcerikan, nu rek diperjuangkeun. Sementara perkara nu rek diperjuangkeun, nu rek dicengcerikan, nu rek ditobatan teu apal da teu ngaji. Sedangkan tobat tiap wasiat wajib. Eta ulah aneh mun mutajilah asa bener sorangan, mujasimah asa bener sorangan, musyabihah asa bener sorangan, syiah asa bener sorangan. Ayo dari Islam naon dilah muka dari itu geuning. Tapi kapikihna dirobah ayeuna mah geuning. Jadi pikih WHO. Salat mayit yang haleup ka ambulan ayeuna. Saya diomongna. Maca sholawat, maca Quran di jero gereja, hese diomonganana. Sebab manehna geus ngarasa eta teh pagawean biman, nyata-nyata agama cek bener. Masya Allah ya kan. Ari sepuh nu ngemutan geus langka luar biasa. Aya nu ceramah mah babalatak, nepi kamu balik garanting haram. Aya barama kumbara. Oh iya, Raden naon ah. Halilintar. Nepi ka ngaran nu balik Kiai Katel. Allahu Akbar. Eta wana YouTube wae geus di mana-mana. Komplit. Teu bere contoh ka batur dina ngalakon. Masya Allah ya kan. Menyengang mubarik Kiai Katel, Kiai Baskom. Malah di perbatasan itu tuh Sukabumi sareng Bayah, antara Banten jeung Sukabumi ayeuna teh keur masyhur Kiai Jablay. Ya Allah ya kereta kuring heula. Rek eureun kuring jadi tukang mubalek kajurungku. Imawa imah keneh. Butuh teling kabeh kena materi. Teu kabeh nu indit ka pangajian niat neangan materi. Teu. Aya butuh silaturahmi, butuh doa, gitu sanes.
hari ku silaturahmi kudu amal geuning rezeki kita rongkap nyalira gitu nya ibrang dai ai make ilmu mah sagala ge jadi senang hirup di dunia. Da dua nu senang mah hiji nu make ilmu nyekel kana ilmu senang kayaan kumaha dua jalma munafik pang senang-senangna di dunia kan dua hiji jalma munafik mah senangna ku urusan dunia sebab ideologina nanglu menang milu munafik menang milu usung SBY pang SBY na usung Cewati cang Cewatina usung Pak Cakowi kelompok begitu mah pang senang-senang urusan dunia mah kelompok munafik nu dunia na dijil tajayun keur gigindingan keur mapaesan kahirupanana pang senang-senang nganggo era anu hak mah adalah jelema nu boga ilmu komitmen kana ilmu senang dina kayaan kumaha alhamdulillah masya Allah ya kan enggal keneh kamari kusim kuring didugikeun tak rek didugikeun teh isin teh Mang Ujang dan supingkeun tak kitu ari kaki lima panteu hayangna didengekeun pidato dua tempat bari kesaksian ku guru duanana keluarkeun bet ieu geus cenah baheula di handap bingung teh ka urang teh ulah dianggap teu bingung mending keneh hareupeun pajabat salah tarkib ge moal diomongkeun salah harkat moal diomongkeun kalau bahkan pas sobat kurang mau balik di Jogja salah maca pan Ipul Payil jadi diomongkeun salah masya Allah ya karis masya Allah nguping bari ngaos di Turalak bendo abdi jadi locotan jadi karena aya sahibul hal sahibul mahad almarhum aya sahibul hal sahibul mahad almarhum abah dah itu pada sepuh sadaya masya Allah ya karis diuningakeun kusim kuring kamari rahim perputaran zaman perputaran situasi dan kondisi nu sok disebat dina ayat nu nembe dina muqaddimah surah Ibrahim al ayyamu perputaran pergantian situasi tina aman kana teu aman tina ngeunah kana teu ngeunah tina rupak kana sentosa tina fitnah kana sentosa tina tenang kana tina aman kana teu aman tina situasi genting kana situasi aman semua ieu adalah hikmah nangantilu sepertos punten ya para sepuh sadayana kejayaan ulama mah di orde lama pada tejaya kumaha orde lama zaman Soekarno nagara can merdeka begitu merdeka bentuk nagara ge kumaha ulama sehingga Insinyur Haji Soekarno teu wantun muka pidato dina majelis konstituan teu salagih mama kudang teu acan nyarios bayangkeun kepada Soekarno itu sampai memberikan rasa hormat tinggi kepada ulama sebab dia sadar dan mengerti dia menemukan bukti dan kenyataan bahwa faktanya sejarah revolusi fisik di Indonesia kalau tanpa peran para ulama tanpa ustadz, tanpa santri tanpa hizbullah, tanpa sabilillah tidak akan pernah berdiri tentara rakyat pada waktu itu sampai terkenal pada sejarah ayah Bandung Lautan Api hari itu Bandung Lautan Api di mana nu memandu kurang lengkap lancar di Mama Agung ketika Bandung jadi kaburuan sendirian hari itu baheula saha nu wani ngeuretik ka Soekarno perjian renpil Mama Abdul Hamid Malaka itu pada masa-masa kejayaan ulah para sepuh sadaya sampai-sampai Mama Kudang ini memberikan pidato pertama negara geus dimerdekakeun geus proklamasi ngan bentuk negara can nyaho ieu rek make dasar naon bentuk rek naha rek kerajaan rek kesultanan rek republik rek semi republik rek demokrasi apa rek bentuk can aya bentuk kakarak merdeka Batak Soekarno mah Kusno alias Kusno Soekarno teh disebutnya si Kusno ayo mana dengan Kusno Kusno teh bagi dia ya ah dari biasa jadi Raja Namrud dari Payunan Mas Hayihung Soekarno itu masa muda di Surabaya disebutnya Kusno kita singkat Soekarno Sukusno belajar ke Bandung nu ayeuna jadi ITB di Bandung indekos di urang Cimaragas Mama Raden Sanusi
sanes Mama Sanusi Gunung Puyuh, upami Mama Sanusi Gunung Puyuh mah sakurun sama atu sarang amat tu bagus-bagus sempur paleret nuju di ama sati bibin yang saya gentur. Ieu mah Raden Sanusi, tokoh syarikat Islam nu gaduh percetakan majalah tulisan-tulisan sok dicetak SIT di Mama Sanusi di Bandung. Ari Mama Sanusi gaduh bojo namina Ibu Inggit turunan Bandung Garut. Pengejual mahasiswa kusno kaset Soekarno teh kaset pas tukang pidato iya ya lain tak kabur sama wafakoh lil wake sama lamun kuring nyebut kuring goreng tak kabur tak pakana teu goreng itu tak kabur lamun kuring nyebut kaset pakana kaset itu tak kabur terongkah ya sama dapat patah. Tapi lamun kuring kaset nyebut hapunten abdi mah jalma goreng tak kabur. Tak mangga emutan. Tak mangga. Terus barang ieu kusno indekos di bumi Mama Sanusi gaduh bojo jenengan Ibu Inggit ngan rumah tangga can dipaparin putra. Genit Soekarno mah indung kos di bobogan. Di Bogohan, Ratu Serikit wae Raja Thailand datang ke istana negara ditoya ku seperti tarik sia sama pelet mah. Mama Sanusi tahu. Cek Mama Sanusi, no, mana bogoh ka majikan aing. Ku aing ditalak tilu ngan ku sia kawin cenah bener. Lamun ku sia teh diurus, balikeun deui ka aing. Hebatna pejuang bageula Pak. Bojo we dipasikeun. Pejuang bageula. Teras dibilang ku Mama Sanusi dicanda ku Soekarno ieu Ibu Inggit teh sampai dengan proklamasi kemerdekaan sampai negara ini sudah merdeka Ibu Inggit satu-satunya istri Soekarno yang tidak pernah menginjakan kaki di istana negara. Ngalang layung Ibu Inggit Pak pirang sabaraha aya 3 awe nu ngalang layung teh malah anu bunuh diri hiji orang Jepang lain Ibu Dewi aya saingan Ibu Dewi. Jadi cek saha Soekarno itu tersep karena menyakiti perempuan. Si eta teh playboy. Ya mah Indonesia teh meni asa boga Soekarno kabeh. Biasa gablak Soekarno Indonesia teh. Dengarkan bisa kader PDI, sampaikan ceramah saya. Indonesia bukan hanya milik Soekarno. Betul Soekarno proklamator, kita wajib hormat. Kita menghargai jasa beliau. Kita hormat kepada beliau. Tapi jangan lupa ada Syahrir, ada Bung Hatta, ada Wilopo, ada Sastro Kardono, ada Wahidin Sudirohusodo. Lebih daripada itu ada Cokro Aminoto, Abi Kusno Cokro Waryoso, ada Mas Haji Bagus Kusumo, ada Karto Suwiryo, ada tokoh-tokoh di luar ulama, apalagi ulama ribuan tidak pernah mau tampil ke depan. Indonesia sangat gablek sorong. Pun bapak mah sama abi nyebatna mama. Mama Ahmad Muzani Hasanuddin bin Hasanuddin Asy-Syarfani bin Mama Syekh Bagus Ahmad Syarfani bin Syekh Bagus Ahmad Fadil Asy-Syarfani. Bapak saya mengalami zaman Belanda periode pertama, periode kedua, da aing ngerti bunuh ka opat. Bapak aing ka opat pendidikanna. Ngan nyandakna kana milah Ibrahim ngawayuhna ari wae mah nyandak kana milah Kangjeng Nabi. Aya nu ngawayuh teh saatos nu kolot pupus nembe ngawayuh eta syariat Kangjeng Nabi. Dicontohan ku Nabi nu sepuh pupus Sayyidatuna Khadijah nembe nikah ka Aisyah teh acan sapatemon can sabun bida alit keneh nikah deui tidinya teh sareng Saudah binti Zam'ah di Bani Adi bin Nadir. Eta mah bilah Kangjeng Nabi. Mentak ngecan nyaran nu pamajikan nu kolot can paeh eta teh coret syariat Kangjeng Nabi. Ayeuna milah Nabi Ibrahim mah nu kolot can maot nikah deui malah dititah. Tah bapak aing mah milu ka Nabi Ibrahim da sok-sok maca shalawat Ibrahimiyah. Jadi lain per laki-laki tipe sosis bapak kuring. Jadi nu bade nurutan Kangjeng Nabi sae utang. Malah langsung sae mana wadari padarin. Mulana mana eta ke saya. Malah di akhir zaman lah terkedah ngawayah-wayuh seueurkeun salat sunat. Capek ngawayuh. Hiji kudu siap dicakar penuh kolot.
Eta capek nama apalah diomongkeun batur mah da urang nu ngeunah urang nu teu ngeunah kumaha urang. Tapi dicakar ku nu kolot mah kan riweuh di alam dunia. Hanya aya ajengan pas ngajing pamajikan dicakar. Pakai salon pas begitu. Kenapa ajengan mukanya dicakar sama istri tua? Batur mah di penjara pan galak kos sampai bridging. Dia dicakar pamajikan nu kolot teu elit hirup gitu. Tas langsung deh. Saya cerita dalam sejarah ini diceritakan oleh orang tua saya. Beliau juga ikut perang antara Bekasi Kerawang, sampai mukim di Kerawang 10 tahun, membangun pondok pesantren pertama dengan kakaknya Abuya Abdul Manaf, mendirikan Mursyidul Falah pertama, yang kemudian diteruskan oleh Ki Haji Obay Hasan Basri, diteruskan oleh adik-adiknya. Jadi cerita tentang perjuangan kemerdekaan tipun bapak, masya Allah, dapun bapak Pak Abi mati bojo nu kaopat ti pleret nu terakhir pun bapak. Lamun dina TV baheula aya Sudomo pidato jeung harmoko di Ciduhan di TV teh. Ngan teu we pantek di balai doku itu mah. Eta pun bapak lamun ningali nu kali itu pidato buang sak dia cenah buang pak buntu. Dia teu miru bajuang hirup cenah. Kenil darahnya. Ieu kata kenil pun bapak mah. Kenil darahnya. Galak kan kali itu teh Pak. Dan pada waktu itu pemerintah ningali kiai galak teh resepeun deui maksudna teh teu ngamusuh, teu nepi ka di penjara, teu nepi ka di siksa, teu nepi ka dibunasika, dibuli dan lain-lain, dihargai meskipun teu didenge omonganna. Mau dibunasika moal. Mana buktos Sayyiduna Al-Alim Al-Mujahid fillah wa ajran khair. Turun dari gunung dihormati oleh pemerintah. Tidak dibunasika ke pemerintah, bahkan pesantrennya tambah besar sampai hari ini. Alhamdulillah, subhanallah. Baheula pejuang dari hargaan sanajan galak ke pemerintah dihargaan. Terakhir zaman Pak Harto aya petisi 50 dibimbing ku Jenderal Abdul Haris Nasution teu dikumaha ku Pak Harto teu. Ayeuna mah ngetik ku dina Facebook, dina handphone sama saeutik geus dibui ku si goblok rejim ayeuna mah. Deleka pemerintah ini mah deleka kan baperan gitu loh. Kos budak lemot pemerintah ini mah teu polisi teu sipil kabeh deleka. Heuh pan teu deleka kumaha jelema rek mudik bicara data bicara rek naon atuh sia teh kita kan rek balik ka lembur goblok. Makanya aya corona di waktu ngan saminggu. Leres gitu leres. Malah kukuring sok dinaon sok dinakdu kieu ye. Ti baheula ge panyakit nu zaman-zaman baheula zaman wae kadutulah zaman-zaman sangsara nasi burbur. Pan baheula mah gotong royong nu beri tukeran ku beas setengah eta nasi burbur. Beras burbur teh di Banten mah kitu riwayat. Tah para sepuh sadaya. Ti baheula ge geus aya panyakit korela anu sangat mematikan. Mun ayeuna virus Ebola, virus flu burung mah anyar-anyar, baheula mah geus aya korela, geus aya naon malaria, geus aya penyakit-penyakit berat. Ti baheula geus aya penyakit berat, tapi saberat-berat teh penyakit baheula teu pernah ngurus-ngurus urusan salat. Kunaon ayeuna penyakit jadi ngurus salat ulah darekeun kudu carang, sasalaman kudu kikieuan. Sok mah ikut. Ti iraha aya penyakit ngatur ibadah jelema. Da ayeuna Pak. Boro-boro ka ulama ka pejuang anu lurus nu tegak sikapna, boro-boro jelema pangkat biasa, jenderal Kiplang Jen, seorang tokoh Kostrad Angkatan Darat ketika kritis diseret ke pengadilan. Berontak henteu. Kamu dulu kayak Habib Rizik mah. Cek aing badak naon Jokowi sieun-sieun ku Habib Rizik. Mun aing pun pribados jadi Jokowi kan Habib Rizik jadi masing-masing aja ya. Ente berjuang silakan sana aja. Yang penting ente nggak mau jadi presiden. Enggak, anak bukan mau jadi presiden, anak pengen nahi munkar aman nahi munkar ya udah terusin aja. Aneh nggak denger ente nggak usah denger aneh. Tinggal gitu. Mau naik burung itu sekalian. Naon, tinggal bikin naon Habib Rizik. Sugan maling duit APBD, sugan ngatur bansos hibah. Paci weh kena kurang urusan bansos hibah mah. Ngarabring marawak emak ke pendopo. Masya Allah. Tengah rebut jabatan, tengah rebut posisi nanaon eta Habib. Tapi boro-boro jalmana, boro-boro nyariosna gambar nawe dikak-dikak. Tapi ka potretna diturunkeun ka teh aja. Siapa yang? Sumuhun.
jeung tiraha penyakit nepi ka jadi sabab mayan jelema genep di jalan tol tiraha ayeuna ieu fitnah tah al ayam ieu teh diputer-puter ku Allah baheula 680 tahun kirang langkung Utsmaniyah mengendalikan dunia ti barat sampai timur diatur ku aturan-aturan Utsmaniyah. Maka saya kepengen ketemu Gus Muwafiq. Saya ingin cerita, Gus, Indonesia ini bukan hanya Majapahit. Saya orang Banten tersinggung kalau hanya nyebut Majapahit. Kerajaan kami lebih tua, salahkan negara 130 sebelum Masehi. Sebelum Nabi Isa kerajaan kami sudah ada di Mandalawangi. Saya taman Indonesia teh asa belah gitu, pusing aing. Pusing aing. Menyebutkan ulama kan ulama teh asalnya di Jawa Timur saya taman. Main apa? Saya asing murid saya Nawawi. Main apa? Saya oleh murid saya Nawawi. Tuh kitabnya di bawah kuring karangan saya Nawawi. Ini asa buka sore. Pusing. Tapi kita tidak berdaya. Baheula zaman Orde Baru ulama sakeras-kerasna ulama dibere keneh ruang, dibere keneh kesempatan, teu dikakalakeun, teu dibuli, teu dikhianat, teu nepi kana seperti kondisi-kondisi di akhir zaman. Oh, ieu teh situasi keur diputerkeun ku Allah tina aman kana genting. Ayeuna teh keur posisi genting. Wayahna urang mah saurpun guru kamari nyarios yang sing waspada mainan zaman ngan ulah pengecut yang harapan zaman kudu wani mainanana. Waspada wajib, mainan wajib. Teu waspada anjeun bakal cilaka. Teu wani mayunan anjeun bakal jadi pembiangan. Kedah waspada bari siap mayunan eta zaman sebab ieu zaman dibaca dari tahun ke tahun, dari masa ke masa. Itu selalu ada perubahan-perubahan anu luar biasa, baik menyangkut karena keamanan kesentosaan maupun karena kegentingan dan kabahayaan pikeun agama Islam. Kalarasan situasi ayeuna keur genting pikeun umat Islam lamun ningali tina kacamata dunia. Ya tinggali we kacamata dunia Masam, Irak, Libya, Rohingya, Myanmar, Palestina nu enggal keneh kitu sanes. Masya Allah genting diulang macam sakeuna, macam sakumaha genting. Lamun dibanding di Palestina atau di Palestina mah tuh Pak, orok ke di Parangehan. Bade kumaha? Ngan hebat orang Palestina di Payangan ke di Bedil hulu dari Bedil Datur seuri. Urang karak dipanggil polisi kelewe. Tah eta untung kadang. Orang Palestina itu ditembak kakinya, ditembak dadanya senyum we, diborgol awewe dikalikeun parawan ibu-ibu seuri we. Batak Yahudi pusingkeun ieu tijeuntina naon cenah katena ieu. Masya puteran waktu nu diputerkeun ku Allah kadang aman, kadang genting, kadang senang, kadang ripuh. Kos tukang usaha we, komo tos corona sataun langkung panwa tukang dagang teh hampir nyariot. Pusing usaha teh pusing. Ieu sadayana aya hikmahna ti Gusti Allah. Situasi ayeuna diperputerkeun ku Allah hiji kangge iktiad pelajaran. Yang teu aya nu bisa ngagular gilir, teu aya nu ngarubah-rubah, teu aya bisa nu ngagunta-ganti sanes kanten urusan baik ijmalan wa tafsilan unggul Allah nyalira. Ieu teh netelakeun kana wahdah fil af'al. Mangga apa tukang usaha dari kawalu, tukang sendal, sambong, tukang sendal. Anu tina sepon wa imah tina kelom geus careurik geus baru tutup nepi ka kelom lagi dijadian sayur sok kamari. Masya Allah ya kan. Sumping kasim kuring ayeuna datang beberapa pengusaha jenengan ini kieu teh usaha. Ari kamari kumaha tahun 2 tahun kamari mah cenah kabeuli mobil kudu syukuran ka Allah sebab ulah wakaatoh lamun rezeki datang ngolontor biasana lamun rezeki datang ngolontor terek ae. Nya lamun rezeki seueur golontor sataun teh mak datang deui untung gede untung teh hati-hati sok aya pae. Mending kana ngeureuyeuh aya keur sadi dinten teh kitu kangge enjing teh aya gitu. Terus geblung. Saminggu 100 juta, sebulan 200 juta. Hati-hati. Sing aya pae. Majina ajengan
abdi mah hayang ngeureut tapi rada gede. Heuh awe tah nu nanya kitu. Mana kan kudu lain sakartum lah ajinan aku. Da moal aya nu maot memeh beak rezekina mah. Contoh bil ajal dina tasih ilmu jeung iradah Allah si bulan rezekina nepi ka maot 100 miliareun ti bini ti brol ka dunia biaya keur dokter keur suster keur anu diajalina si bulan teh rezekina nepi ka 100 miliar disakira teh 10 miliar moal kepae sampai 100 miliar mata hati-hati mah kebrol sekaligus rezeki teh hati-hati kedah nya puntennya abdi kamari-kamari caket sareng almarhum Abu Yauci malah 10 dinten memeh maot abdi nepangan ajeuna nyarios kieu dina pangaosan karesan gaduh jadwal bakal sareng sawal ji cinangke dina hawalan Abu Yausuf caringin usop masarkeun Fathul Mu'in Fathul Wahhab ente ti heula pidato na ngajina aing ti heula aing padeuri cenah di mana ka haji Bang Haji terus engke urang di Abu Sanusi bareng hawalan Abu Sanusi engke tanggal sabaraha tanggal 15 naon Julqa'dah atuh cenah di dinya mah ente pandeuri aing ti heula teu kitu engke hawalan Abu Bustami ci santri ente deui nya barang mobil kaji mun kaji ente di dinya mah ti heula anak pandeuri engke hawalan itu tuh Abu Dangdur ente teh ti heurek pandeuri eta mah kumaha abah da orang Tangerang atuh dia cenah ti heula aing pandeuri bae da deukeut di mah ari kunaon abdi masih di Banten keneh can uih da abdi mah raja mulut tarak jarang narima jadwal Tasik Ciamis Garut teu kaarti kaarti ieu iklan ya ka para calon mubalek di Tasik atuh ngaji ai foto pararadok di sama ieu aja nyuwunkeun fotona bari teh mau urang geus dangdang halus buadag na bali hotel di Tasik spanduk teh geudeuna panggung ai balik berkat nasi kotak teh kieu lemper 2 siki si goblok ada kade katurang-katuralak bisi anjing anu mukim di Tasik ulah hayang jadi tukang hikmah di Tasik rugi wiridan sia ya Kang Haji ngalaman memeh dikawinkeun ku mangajengan diri di Paseh tahun 98 hiji Mang Haji geus ka Tasik malah pertama nincak kaki sayong ka Waesingan Abbas tas kawah Haji Abbas Cimanggu Haji Abbas Cisayong kuring milarian alumni Cintawana sebab cek bapak kuring cek lanceuk kuring di Karawang sareng ti Banten baheula teangan ti Ishak Farid jelema bisa ngaji di wetan itu bahasa da baheula masyhur saat zaman istek adalah Cintawana aku tahun 80-an nembe mitol budak manun kaya yo gitu kurun-kurun di Banten ya ngacawetan gitu kurun-kurun eta teh nu rame pesantren Cipasung paling dieu tapi ai petir mah tos kabaca ku Banten eta mah tararebuan ka petir mah tiba heula ge jelema nu hayang ngaji tahqiq eta mah hayang jero ngaji baheula teh ti Banten ti Bogor ti Karawang ka petir teh ngudag ilmu nu khusus ilmu nu hese yakni di depan usul fiqih pan panghesena urang Pak ngaji eta ya kuring ya jam 5 tamat buat mengesai 7 kali lalu ngati mana teu nepi ka ieu lagi ai kuring ngomongkeun kumaha sak ai logat baleut mentak teu wani kuring ngawurog kitab nu logatan ti guru da meureupan Masya Allah mentak uyuhan ajengan Mama Ali di dieu ajengan di peti aruyuhan eta kitab teh bahasa Arabnya gundul ya Allah kudu dibacana bener qodiahna kudu kasusun can ngatikeun kana masalah lazim jeung mutaadina can mantuk jeung mafhumna eta kudu diomongkeun deui kana bahasa Sunda geus dilugotkeun diterangkeun ku bahasa Sunda lugot Sunda nerangkeun Sunda tapi kudu akur jeung nu dituju ku mualif uyuan otak teh bencar ka para ulama baheula laras kitu laras hese jadi ajengan mata kuring lain pimpinan pesantren da kuring teh gablek santri mau balik aing mah Paling pernah aku kasih 10.000, leungit 8.000, 888. Tuh ke pondok kuring lebih kain. Pelang di mah, yayasan di mah teh. Nah, kan jadi mau balik. Abe hampang di hisab jaga. Sebab wah abdi mah teu nginjem cepil hiji waktu aya kiai di daerah Jawa kali Pusan tidak 1.500. Jarak ka Abu ya Cidahu.
Buya mohon doa. Apa? Buat santri saya pesantren. Wih, pesantrennya santrinya berapa? 3.500. Ih, banyak amat. Cek Abuya dia. Banyak amat. Siapa yang ngajar? Atau saya, keluarga, terus orang lain, santri yang dewasa suruh ngajar. Cek Abuya dia ngajar. Ini bu itu namanya. Abuya dia kita ngomong gitu. Jadi ayah ulama-ulama nu hambung loba santri. Hatta Abuya Karim mukti fikih nu pupus tahun 83-84 anjeunna nepi ka maot teu gaduh santri saurang-urang acan tapi nu ngaos tiap dinten Senin nu ajos Fathul Muhal nu ngaos Muktil Muhtad dinten Khamis ke dinten anu kiai jeung santri dari wasana boga santri sapotong-potongan eta ulama baheula di kulon nepi ka ieu ge loba kiai teu boga pesantren abdi teh salah satu nu nurutan eta ngan aing teh becus ngaji beda teh nya eueuh ilmuwan nya boga santri sebab lamun boga santri berat tanggung jawabna aya tadi ge tadi anjing wah anu masantren ka abdi awewe kan cina di dia nampi santri ya henteu da ditinggali budak ngeulis apa hayang alif entak pada diri ulah maka loba santri awewe Pak kade urang-urang mah nu ngararah ulah maka loba santri awewe loba ulah laki bahaya Masya Allah Masya Allah naon hikmah nu kahiji pelajaran ti Allah yen langgengna sesuatu yen terjadina sesuatu mayang ngantengna sesuatu teras eueuh dieuweuhkeunana eta sesuatu tina mayang tina istimror kana ma'dum tina ma'dum kana wajib tina ma'dum anu wajib tina ma'dum anu pertama dugi ka ma'dum nu kadua nepi ka ma'dum nu katilu nu sok disebut adam lahek eueuh nu kaluar tina tasarrufi wa dipatil qudrahna Allah hiji pelajaran yang seluruh ijmalan wa tafsilan kulun min indillah ya Allah gila mau ningali kadinya perubahan situasi ngeunah ka umat Islam situasi teu ngeunah sunatullah lo sok ngapain sunatullah aing mah modah zaman elu modar we aing teu kayak gitu sunatullah kada dipayunan sunatullah sebab ieu teh kaluar tina tasarruf kudratna Allah teu kaluar tina qadana Allah teu kaluar tina tasis ilmu jeung iradahna Allah apa yang terjadi sesungguhnya menunjukkan bahwa sang Rabb, sang Khalik, sang Mudabbir, sang Musawwir wungkul Allah nyalira eta kabeh emut we juga bahas kam kumusitah tina kumul khamsah jadi kumusitah kumunah kita ulah 5 cina tambahan jadi genep kam teh kumusitah cina euy briet oh bray we ka harti nya lamun nepelakeun kana wahdah fil af'alna Allah segala sesuatu dipandangna engke dua pandangan pertama kodo jeung makdina ingkar soteh ada murido soteh kana naona kana makdina kana upaya kakuburan kana upaya kasalahan kana pagawean nu diupayakeun kana salah ku makhluk urang wajib ingkar wajib benci wajib nolak ulah aya ridho sama sekali tapi lamun ningali qodona Allah Yahudi ge dikodok ku Allah ayatna Jokowi jadi presiden sanajan dibenangkeun tengah beuting ku kardus digepok kodok di Gusti naon hikmahna itingat ieu teh kakawasaan Gusti kul minillah dua hikmah nu kadua liya'lamallahu alladzina amanu Allah ku kaayaan genting kieu ku Allah didamel genting sunatullah ieu teh ditinggalikeun ku Allah mana mukmin mana munafik mana mudabdab mana mujahid mana tukang ngaco mana tukang hipokrit mana jalma munafik mana jalma mukmin ditinggalikeun ku Allah ditinggalikeun ku Gusti wah enggal kene wae kamari Komisi Fatwa Saudi menganggap Hamas adalah teroris tuh geus katinggali ku Allah ditinggalikeun ku Allah dacan lila di Indonesia aya nu ngahina ka Palestina bahkan aya nu janggot ka 7 meter nu calana ngagantung we geuning ngaji salat dina salat teh aing ngadenge percon ngajret
Ya balai di wayap di nomor wayap aki-aki imam teh pas wayap kitu geuning bacaanna. Bismillahirrahmanirrahim. Juga rek teh paeh mun imam. Hari murid wayap kalau resan jamaah nu datang alumni timur tengah. Janggut panjang colang atuh gak masuk. Wow. Peleduk mercon. Nu ngajong ti heula justru eta. Nu dina salat teh wae mah jong gane kieu-kieu mah. Tah jadi hartos napa? Punten-punten ayeuna loba justru nu ngarusak di tubuh urang sorang. Mantak Masya Allah ya kan. Simkuring mendak coretipun guru dan cerita tinggal. Nu ngarusak di jero teh tilu kelompok. Hiji jilla ta'lim, dua umaro ujaro pemimpin atanapi kudot anu homo hawana anu tukang khianat oge anu zalim mudi asatan aja nukatilu munafik. Wayahna saurupun guru lamun nu tilu ieu geus turun wayahna maka seleksi Allah akan terlihat jelas mana jelema nu iman nuha, mana jelema munafik, mana nu pro perjuangan, mana nu teu pro perjuangan, mana nu pro pasantren, mana nu teu pro pasantren. Kadeuleuh di akhir zaman mah kadeuleuh. Kadeuleuh di akhir zaman. Atuh apa? Kadeuleuh nu ngomong corona be kadeuleuh kuari. Atuh mah nya aya kiai nerangkeun corona di puskesmas. Bapak-bapak, urang pada Jumatan, wayana jaga jarak, orangnya masker, kata Kiai mah ulah ngomong gitu, Kiai mah kumaha cek pikir bae ngomongna. Nu ngomong gitu mah kudu cek mantri, kudu cek kepala desa, kan Kiai meling kepala desa. Ari Kiai ulah sok pamarentaheun, ari pamarentah ulah sok kiai. Aing mah teresep aing. Aya Kiai nerangkeun corona mun jiga WHO. Kiai mana nu aya dina sulam, nu aya dina pecih, nu aya dina sapinah, nu aya dina naon bae bajuri, nu aya dina fatal muin, nu aya dina riyadul badiah, mun dina masalah fikihna silahkan omongkeun cek fikih, lamun tauhid cek kitab tauhid, lamun tasawuf omongkeun cek tasawuf geus ulah mah manusia ge. Aya kiai mah pamarentah. Pusing aing mah. Sarua pamarentah ge ulah sok-sok jadi kiai. Ieu mah kekarap jadi pejabat tingkat eselon 3 mun ka mana-mana ka kantor ge make jubah. Tas be make beno. Ieu di kantor semua. Edan sia beureuh sia. Lain kudu kitu pamarentah. Cenah suatu-waktu aya kiai bentrok jeung pamarentah pendapatna teu naon tiba heula ka sunatullah wa yaqtuluna nabi ghairil haq. Tiba heula ge aya para nabi di Bani Israil dibunuh ku pamarentah. Tiba heula ge Kangjeng Nabi berjuang di perangan ku pamarentah Abu Jahal. Ari kiai hayang cari aman, blon. Kiai paling hayang cari aman, hayang cari posisi nu akur jeung kitab. Geus kitu. Teu akur jeung kitab tinggalkeun, akur jeung kitab hayu. Kitu geus kiai melampau teh kumaha kitab. Laras kitu laras. Eta mereka lereskeun mangkat, lereskeun naon. Lain urusan kula ieu. Hiji hikmahna. Kukayaan genting ayeuna ku Allah ditinggalikeun mana jalma nu mukmin, mana nu sungguh-sungguh, mana teu sungguh-sungguh. Kukayaan ayeuna jelema nyarita hati-hati ayeuna geus hese nyangan ulama, aing ngomong hese ulama, karunya Habib ditewak, karunya perjuangan Islam ani anak dari pasantrenkeun tah dideleukeun ku Allah. Kita harus cinta kepada alumni alma mater Tulalak Al Hidayah. Kita harus cinta ari anak lawan hiji diajak kali goblok blon sia. Dipenta iuran keur acara alumni anu hese sia. Lah aing mah apal ilmuna tasik karo Jamus. Apal aing ilmuna bab sedekah. Apal aing mah boro-boro nu sugih lagi apal aing. Batak kuring jujur Pak di Tasik paling verifikasi kudu badengar aing besok sakor kan udah. Dia kajengan kos nganggap tukang juru ketik. Rek modar kakarak perlu, rek ngawinkeun kakarak perlu. Can kadenge paling sia jelema beungas 500 juta ka pondok ya. Tingali punten nya teuing ngagul Bogor, Sukabumi, Cianjur, Banten, Sumatera tingali Pak kadi. Eta abdi uji ka bangun pasantren nu 36 miliar majelis di saluran Haji Agus Salim pengusaha.
Bahkan hampir makam-makam keramat di Banten dibangun ku anjeun tina duit pribadi, encan tinu sajen encan pribadi masing-masing ka pasantren teh kulosor ratusan juta di tengah ini dia nu beunghar teh pelihara receh dengekeun soge ulon tararia ka kiai teh nganggap tetap doakeun wa abdi tahun bayu tos dari Tasik. Saya sedang bangun di Purwakarta di kaki gunung Parang. Karena ada sejarah Raden Hidayat. Raden Hidayat, ayah saya punya sejarah di situ. Setelah ayah saya ikut deklarasi 49 di Malangbong Garut. Karena yang bawa perjuangan Malangbong Garut 49, ayah saya, ayah kandung saya, pendiri di wilayah Banten. Bersama adiknya Ahmad Banari yang ditahan di Sukamiskin 18 tahun. Masya Allah, hebat. Pindah tahun dia gitu ya. Teka arti kau. Hari ini nusukina teka arti itu pusing ini udah berbulu. Karena ajengan mereka bangun ini malah ayah kadenge kuaing ting di Tasik ting di Ciamis ajengan teh kudu pamere THR lebaran teh ka masyarakat goblok edan sia Masya Allah kunaon sih nu beunghar kalagi lagi ya Allah ari ngomong miliar ai ka pasantren 1,5 juta desi goblok tak cekain tadi alumni turala ulah hayang ngahitna di Tasik sia kaalaman ku aing kan tapi Banten teh apa heula serem keneh abdi tadi gak kieu serem asep keneh jelema-jelema nu percaya keneh padahal geus cambal geus kanyawan tukang pidato lama ka mana-mana kuring mau sepidol beureum dina piring teh geuning japaron palsu oke mau dari Banten bawa ke Kakawal bos tidur di sini mohon didoakan tempat saya usaha begini oh siap bahasa Indonesia kene kuring ngomong Sunda can bisa lemes tenang ayo tilu penting aku wiri dirinya ayo balik aja ses 350.000 ayo ngomong miliar hanak ayo ngate demi Allah ayo karena ayo wiri di 17 setiap 70 kali Nawawi ayo tiap 33 kali kurang kumaha bacaan ayo balik ke 50.000 mata kulanya alumni kali lain itu tukang hikmah di Tasik Ciamis bangkrut koet punten tingali daerah-daerah nu sejen lain Banten wae tingali daerah sejen ketika keluarga pesantren ada masalah baik masalah ekonomi baik masalah pembangunan tampil benar karep ayaran kiai geus kiai pamikeun kiai ngajar bae ngajar deh urusan dengan di akhirat pula kita pangdoakeun di akhirat pangakukeun pula di akhirat jepret bagi juta nah di wetan teh can kaya nu kitu anjing musuh tak uyuhan wae bisa kena hirup dan kena jajan uyuhan tulalak bisa bertahan lebih kaki mulai barokah tirakat sama Mama Ali jeung para putra dan ngandalkeun pamere teh nu beunghar deh nyaho Masya tuh ditinggalikeun ku Allah hikmahna mana nu mukmin hak mana nu munafik nu katilu hikmahna ti Allah ieu nu hebat mah nu kudu kabita mah ku Allah disadiakeun kaayaan kieu ti urang sadaya namanya genting minkumus syuhada disiapkeun pisahan ku Allah hikmahna genting teh kudu luhur bakal dipaparin kesempatan kangge syahid lebih leluasa moga-moga orang tinggal di syahid sadayana amin mau nuju ngawuruk syahid mau nuju ngaos syahid mau nuju sholat kantenan mau nuju berjuangkeun agama kantenan mau tina peperangan tapi dibunuh di dalam berjuangkeun agama syahid alhamdulillah dina zaman genting jiga kieu teh kesempatan ti Allah keur maraih syahid ti Allah panggedah-gedahna syahid seperti Mama Ali syahid sareng insyaallah oh ngerasa di barjah anak sakudung mau di alam kubur nama eta mengalengkah 7 lengkah nu nguburkeun panderi asup ka barjah di barjah anak sakudung suhada mawa dan sasi asawi dibeningakeun di barjah anak suhada masa kedak begitu ada lebat ka barjah bari senang sangat keplong di barjah anak sakudung geus dijemput aya nu mangrupa manuk hejo pokona malaikat nu wajib gerak Allah hoyong ka mana mama ajengan cek malaikat hoyong ka pakuburan kuring hoyong ningali suka kuburan nah hiji deui jasadna da meunang nurjakeun bener rezeki Allah
hayang jalan-jalan ke surga dijajah, hayang jalan-jalan ningali pasantren pati rasa dijajah, hayang ka mana we dijajah kan moal mungkin ka supermarket jeung ka Alfamart moal. Masya Allah. Tani maka syuhada teh kitu ya Allah, nikmat itu. Mantak syuhada mah sabenerna mah para bapak geus hayang geura kiamat. Dibajah teh. Geus teu kuateun jiga langit, beulakeun langit teh pan 7 lapis teh tiap 2 jengkal, tiap ukuran 2 ramo, eta malaikat hiji 2 jengkal, 2 ramo hiji, malaikat hiji, 2 ramo hiji, pinuh di langit, teh geus beulakeun kagayot ku malaikat nu tasbih beurap geus hayang geura kiamat. Seperti para syuhada di barjah geus teu kuateun hayang geura kiamat sebab geus ditinggalikeun kana tempat tentang balikanna kana jannah kana surga. Urang mah di dunia nu jongjon hayang dilakeneh kiamat. Beres itu beres. Lu di itu main geura kiamat, Pak. Da geus apal ki tempatna. Maka geus eueuh deui dina akhir zaman ayeuna urang kudu bungah dibere kesempatan ku Allah. Mudah-mudahan jadi syuhada, amin. Jadi syahid eta mah enggak. Syahid di mana dina peperangan Sarakot lu ka Palestina jag-jag banget. Atuh syahid enjing urang di Ciamis doa bersama. Teras ngadoakeun Palestina ngagarang artos, ngagarang bantuan kemanusiaan teu kitu teh anu maot insyaallah syahid kene amin ya rabbal. Syahid ngabela pasantren, ngabela ulama, ngabela pasantren, ngabela ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah insyaallah. Tah kitu muga-muga aya manfaatna ka para alumni sing tambih kian amin. Sing tambih kokoh amin. Sebab tempat sapertos kieu mah tos dijamin ku Allah, dijamin moal. Moal naon teh hartosna moal dugi ka naon gitu. Moal dugi ka teu aya manfaatna baik ka sekitar maupun ka daerah. Sekitar adalah haulahna. Ayeuna secara haulahna melebar secara luas secara eksplisit dimakna kepada wilayah-wilayah. Hartosna lamun aya hiji pasantren di hiji daerah, di hiji lembur eta kabarokahan. Daerah nu naungi eta lembur seperti kecamatan, kelurahan, kecamatan, kabupaten, provinsi kabawa berkah aya pasantren. Moga-moga incu Mama Ali sadayana ngaji. Amin. Ngaji. Amin. Masya Allah. Insya Allah sanad turalak sahih. Sanad petir sahih. Sanad kubang sahih. Amin. Sadayana tersambung ka Ama Sobari Ciwedus. Sadayana tersambung ka Ayah Cibeunteun. Sadayana tersambung malih Mama Bandana Jimah ngaosna kantos di Sayyidina Khalil Bangkalan Madura, mantana ngaos di Sayyidina Khalil sasarangan sareng agan Aun Mangureja, sasarangan saluhureun dina usiana sareng Ahmad Sobari ka Ciwedus. Mama Sobari mukim ka Ciwedus, ama ti petir mah ama sepuna Baban Naji mukim ngiring heula mukim di mana di Ciwedus. Uih ka Ciamis didik para santri lagi di ulama. Lamun ditoropong alumni turunan Turalak, baraya Turalak, baik di Turalakna langsung wau pun di cabang-cabang pasantren dulu Turaya nu ngabarogaan pasantren ieu kabeh lamun ditoropong ti Ciamis ti Pangandaran Tungtung nepi ka Tungtung Banten aya nu nyelap rek 10 rek 100 di tiap kabupaten pasti aya alumni petir, aya alumni Turalak, aya alumni Manonjaya. Alhamdulillah geus ge di alamasan karumpul kabeh. Kan ulah jeung Jokowi dia bisa dituan jeung Jokowi. Hari hayang jeung jalma soleh di dunia ngahiji nu kada ditu. Barang khusus keur alumni Mora, barang kasebut sanes ka wae sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Di akhir zaman kasauran Sayyiduna Abuya nampi ti ama sempur. Lamun geus manggihan pamarentah anu zalim, para hakim anu khianat, popohan nu gedebul, lebih baik ulah wau jeung nu karitu komo peupeujeur ulah ngadukung ulah ngahiji wau ge teu meunang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin rahimakumullah.